Adapun yang urusan duniawi maka beliau sangatlah sederhana. Ya, punya. Nah, mudah-mudahan jadi jadi cerminan untuk kita bahwa menurut ibu-ibu nu dimaksud sareng hubud dunia nu kumaha Bu? Nu dimaksud sareng hubud dunia nu kumaha? Hubud dunia teh kangge nu beunghar unggul atau kami sareng kangge anu acan beunghar? Anu mana Bu? Hubud dunia teh berlebih-lebihan dalam dunia. Kangge nu beunghar unggul eta Bu? Atau nampi kangge nu biasa-biasa oke? Kangge sararea. Hati-hati di kita itu menyangka hubud dunia itu hanya untuk orang kaya saja yang memiliki helikopter. Padahal belum tentu. Orang yang biasa-biasa saja gaduh senda capit enggak, tapi nepi kamu pohokeun kanu salat. Contoh nanya punya gaduh misalnya cocokan naon mau pohokeun kanu ibadah, padahal eta beunghar atau acan beunghar. Nah, tapi tetap bisa terkena dengan hubud dunia. Tapi lamun aya nu beunghar gaduh helikopter bumina saageng kumaha tapi angger salat 5 waktu minimal eta hubud dunia teu? Henteu. Janten anu disebut hubud dunia itu bade nu beunghar bade anu teu acan beunghar salagi hatena cumantel kana dunia berlebihan hingga meninggalkan tugasnya, maka itulah yang disebut hubud dunia. Tapami urang sararea tujuan ku Allah diciptakeun ka
A'udzu billahi minasy syaithanir
سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد صدق الله العظيم صدق الله العظيم سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surat Hud dikawin ayat 78 hingga 78 itu. Mangga ibu-ibu nembe dianggeun teh urang hartoskeun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyalindung abdi ka Gusti Allah tina badan setan anu dibentuan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan nyebat dengan Gusti Allah Maha Welas. Jeung kamanehna jujur kaula pahala ibadana marehna geus biasa ngalahkeun kajahatan. Oh manehna nyarita yeun kaula itu anggur putri kaula maranehna leuwih suci pikeun arandika sarta gerata hafal ka Allah jeung poe arandika ulah ngawirang kaula dipayeuneun ka tangan kaula. Nah hati antara arandika teh arandika teu aya sabarang acan anu salakan jawabna sanyana andika geus nyanyi yen kaula sarerea teu bogoh ka putri-putri arandika mah jeung saestuna andika oge nyaho kana sanes kara anu dipikahayang kaula sarerea. Pok luwih nyarita mun kaula boga kakuatan atawa mun kaula bisa nyalindung ka balad anu kuat. Pok para utusan nyarita nun sayantosna kaula sadaya teh utusan Pangeran Salira moal pisan maranehna bisa ngarogahala ka Salira kumargi eta mangga Salira geura jengkar ti dieu kalayan nyanda kulawargi katut jalmi anu tarmut ka Salira pawoge sareng
oge di antawis kaum salira sadaya anu nyorea katuka kajabi bereuna salira. Sayangtosna manehna baris ditibani siksaan saperti anu baris tumiba ka maranehna. Sayangtosna waktos anu dijanjikeun teh wanci subuh sanes sakedap deui subuh teh nya barang tumiba siksaan kami nagri kaum Lut teh ku kami dibalikeun lemahkeun jeung ku kami maranehna dihujanan ku batu tina taneuh sareng terus-terusan aya kendalna. Eta teh ditangtukeun ku pangeran maneh jeung eta siksaan teh teu jauh di jalma-jalma nu darorim. Samun sakitu ibu natosna nu dibajaokeun teh atuh khususna maoskeunana mun ka urang sadaya ngadu beunana mudah-mudahan kaeng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Hatur nuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun sereh nu ngajawab salam nembe sawareh. Janten sakali dinya punya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rambut botak, rambut cepak, kompak ayeuna mah tapi siga nu nyentak. Nya rentak teu Bu ka abi Bu? Ulah atuh nu mege dongkap pilih pundungnya. Urang buka wae Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Alhamdulillah dina danget ieu tentu atas izin Allah kita semua dapat bersua, dapat bersilaturahim di majelis taklim Umar bin Khattab. Tentu ibu-ibu sadayana sim abdi oge ngalengkahkeun ka dieu teh atas izin Allah Subhanahu wa taala. Kadang bari aya nuju panas tiris, nuju nyeri sampean, nuju nyeri naon tapi mungguh karena izin Allah alhamdulillah tiasa silaturahim sareng thalabul ilmi di majelis ilmu ini. Mudah-mudahan berkah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Teu hilap salawat sinareng salam haturkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, para sahabatnya, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, kemudian ulama warasatul anbiya, pejuang penerus Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pejuang dakwah yang tentu di zaman ini tidaklah mudah. Mudah-mudahan urang oge di dieu sakecretan, kakecretan ku salam ku kasalametan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah panginten dina danget ieu kahijina abdi neja silaturahim nembeannya punya. Mudah-mudahan ziyadatul khair, berkah bertambah-tambah kebaikan. Kemudian panginten di dia abis sanes jadi rada gado-gado pangintennya punya. Rada gado-gado raos tuh Bu, gado-gado Bu. Raos alhamdulillahnya. Dan mudah-mudahan panginten mudah-mudahan abdi nu nyarios ka hartos. Ka hartos mudah-mudahan intina di dia sejak silaturahim sareng mudah-mudahan bertambah-tambah kebaikan, bertambah-tambah amal. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nah, tema kali ini yang akan coba kita diskusikan bersama ya Bu ya, misalnya ceramahnya Bu.
Da abi masalah sama Bu, ibu-ibu masalah ilmu tos pada uninga. Cuman pami ngalangkahkeun ka majelis taklim janten asa dicas terus teu Bu. Pami HP teu dicas kumaha Bu? Saya baterai pangitunya punya pami ibu oge janten istri teu dicas ku suami janten kumaha Bu? Nah, maksud teu dicas nyebut teu diperhatikeun, teu dipasihan kasih sayang sok kumaha Bu sok ngeheng tara Bu? Siga HP osok ngeheng. Tah mudah-mudahan di dieu mah panginten urang sami-sami silih emutan terkait tema yang akan coba kita bahas, yaitu bahwa rezeki Allah tidak akan pernah tertukar karena sudah Allah takar. Terus Bu, nah sim abdi bade tumaroseula ka ibu-ibu ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya atau miskin? Kanjeng Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta kaya atau miskin Bu? Miskin, nah miskin. Miskin harta kaya hate cenah. Terus kumaha Bu? Miskin, cukup, kaya tuh kitu tilu pilihanana. Kumaha Bu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sederhana dalam hal urusan dunia dan kaya urusan akhirat. Jalmi mana anu masihan mahar ka Sayyidah Khadijah sekian 100 onta. Sabaraha Bu pami ayeuna Bu? Nah, istri Rasulullah aya sabaraha dan yang paling terbesar adalah Sayyidah Khadijah. Yang punya berarti Rasulullah beunghar teu Bu? Tapi naha aya hadis anu nyebatkeun bahwa rumah nate ketika Rasulullah sedang tahajud istrinya itu sampai terkena ke kaki Rasulullah ketika naon atunya bahasa Indonesia ngakitu ke tangan nate sampai kena ke Rasulullah, berarti sempit atau lega? Sempit ari bumi urang sararea di dia sempit lega Bu? Lega, Masya Allahnya. Jadi mudah-mudahan janten ibroh bahwa Rasulullah pun dalam urusan dunia mah beunghar pami aya tamu oge akrim doepahnya memuliakan tamu. Tapi untuk hal-hal yang urusan duniawi maka beliau sangatlah sederhana ya punya. Nah mudah-mudahan jadi jadi cerminan untuk kita bahwa menurut ibu-ibu nu dimaksud sareng hubud dunia nu kumaha Bu? Nu dimaksud sareng hubud dunia nu kumaha? Hubud dunia teh kangge nu beunghar unggul atau kami sareng kangge anu acan beunghar? Anu mana Bu? Hubud dunia teh berlebih-lebihan dalam dunia. Kangge nu beunghar unggul eta Bu? Atau nampi kangge nu biasa-biasa oke? Kangge sararea. Hati-hati di kita itu menyangka hubud dunia itu hanya untuk orang kaya saja yang memiliki helikopter. Padahal belum tentu. Orang yang biasa-biasa saja gaduh senda capit. Senda capit enggak, tapi nepi kamu pohokeun kanu salat. Contoh nanya punya, gaduh misalnya cocooan naon mau pohokeun kanu ibadah, padahal eta beunghar atau acan beunghar. Nah, tapi tetap bisa terkena dengan hubud dunia. Tapi lamun aya nu beunghar gaduh helikopter bumina saageng kumaha tapi angger salat 5 waktu minimal eta hubud dunia teu? Henteu. Janten anu disebut hubud dunia itu bade nu beunghar bade anu teu acan beunghar salagi hatena cumantel kana dunia berlebihan hingga meninggalkan tugasnya, maka itulah yang disebut hubud dunia. Tapami urang sararea tujuan ku Allah diciptakeun ka bumi kangge naon Bu? Kangge ibadah. Tujuan ku Allah diciptakeun ka bumi kangge ibadahnya punya. Pami tujuan hidup kita kan eta mah tujuan penciptaan Allah untuk ibadah. Tugas kita sebagai manusia beribadah. Tapami tujuan hidup kita apa Bu? Agar apa? Berusaha. Kumaha Bu?
Tujuan hidup kita adalah dina doa sapu jagat anu sering kali ku urang diangoskeun. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah meninggalkan doa ini. Ada dua doa yang tidak pernah Rasulullah tinggalkan, yaitu doa sapu jagat, yaitu Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Doa etanya eta meminta kita kebahagiaan di dunia sareng akhirat. Teh kenging misalna awios abi mah balangsak di dunia ge, asal empewe di akhirat teu acan tangtos. Teh kenging bunga doa kitu. Nya teu kenging ngadoa misalna wios abi mah ripu di dunia ge, asal ke di akhirat teu acan tangtos. Pami tos dipundut ku Gusti teu acan tangtos urang mah masuk ke surga atau ke neraka atau ke seperti apa. Jadi kalau berdoa jangan muluk-muluk. Robbana atina itu harus benar-benar didawamkan dan benar-benar diimani. Dan tentu ukur macam Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah teu ngaos kitu unggul, tapi benar-benar diimani bahwa kita itu hoyong bagja di dunia oge di akhirat. Da pami Ibu terang perbandingan hidup dunia dan akhirat. Di dunia mah sabaraha hari, di akhirat sabaraha hari terang Bu? Pami urang 1000 tahun di dunia, sami sareng sehari di akhirat. Sami sareng 1,6 jam di akhirat. Bayangkeun lamun aya jalmi anu teu salat 5 waktu, eta dosana azabna sapertos kumaha dietang we. Ku kita oge lamun kita seperti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuswana 63 tahun mung sabaraha jam eta teh pami di akhirat mah. Tah sareng dosa teh hati-hati, sanes dosa ka Allah hungkul, sanes urusan vertikal hungkul, tapi horizontal sering nama sareng ka sesama manusia. Ya hablu minallah sareng hablu minannas. Hablu minallah mah insyaallah Allah mah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghafur Allah. Ya Ghafur teh maha pengampun sagede-gedena dosa urang. Lamun urang taubatan nasuha insyaallah Allah bakal ngahapunten. Tapi lamun ka sesama manusia kumaha Bu? Terus kadang tos nyengkeun ngahapunten ya masih nggak? Nah, karena tidak mudah. Tidak mudah. Kalau ada salawat tibil qulub, jadi seperti kan tara tibil qalbi gitu, bahwa artinya itu kan tibil qalbi itu obat hati, pengobat hatinya. Dina syairnya, syair salawat itu dijelaskan bahwa Rasulullah SAW itu sebagai pengobat hati. Jadi badai ngobrol sareng naon age janten obat hati. Nah itulah tidak mudah Bang, makanya banyak penyakit hati. Naon wae Bu penyakit hati teh Bu? Iri, terus dengki, terus sirik, hasud, ria. Terus nanti Bu? Sombong, takabur, ujub, pelit, kikir, mereke hese, merepet. Nah, gitu aja punya. Terus nanti nesok dihilapkan tehnya pelit entosnya nusok sering kali was-was. Nah, was-was oge eta teh penyakit hati. Nya mudah-mudahan kita semua terhindar dari itu. Nah, intinya yaitu saya akan menyebutkan satu hadis yang sering kali biasa didawamkan mungkinnya kalau di majelis taklim, tapi untuk prakteknya agak ya butuh perjuangan, butuh usaha kalau kata ibu ya. Iza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'ulahu. Nah, bahwa nanti ketika kita sudah meninggal, semua amal itu akan terputus kecuali 3 perkara. Janten pami ibu-ibu tos pupus dan sanu di payun ali mami teu acan. Pami tos pupus teh Bu, urang bade ajol-ajolan hoyong salat, hoyong ibadah ka Allah ge moal tiasa. Tapi dikubur tong boroning ke di akhirat, dikubur bakal aya nu nyaangan. Nya eta 3 perkara. Kahiji naon? Shadaqatun jariyah. Nya eta sedekah jariyah. Lamun ibu sedekah ka masjid Umar bin Khattab, salama masih aya nu salat, masih aya nu ngaos, masih diangge meskipun kalau kata Rasulullah
donasi bersedekah saageng burung jaroh mah biji jaroh burung sanes burung unta burung walet gitu. Nah saageng pokoknya alit bisa alit gitu. Oke, insya Allah lamun masih aya nu salat eta teh ngalir nyaangan urang di kubur heula dina kuburan nyaangan dina ieu nyaangan tos puguh di akhirat. Intina mah lamun urang meninggal teh amalan eta teh tetap mengalir. Sedekah jariyah. Sedekah jariyah itu kan artinya amal jariyah itu amalan yang akan terus mengalir pahalanya. Aya oge dosa jariyah. Dosa jariyah naon di dieu sapertosna tara aya nu aktif di media sosialnya bunya aya teu. Tapi rame aya nama aktifnya bunya. Tah sedekah aya oge dosa jariyah. Sapertos abi misalnya ieu dakwahna teh bukan hanya di dunia nyata gitu tapi oge di dunia maya. Mudah-mudahan eta janten amal jariyah. Tapi aya oge dosa jariyah lamun urang osok ngadamel status tidak mengenakan dina Facebook, nyindiran batur, bali nu disindiranna teu maca. Nyindiran batur pokona ujaran kebencian dan lain sebagainya terus kete tahun depan teh bakal aya deui Bu. Dina media sosial mah bakal aya diulang tah eta nu dinami dosa jariyah. Kemudian tidak menutup aurat. Mangke teh lamun urang pupus seug aya nu ngupload atawa aya deui tampil deui janten dosa jariyah. Janten sanes amal unggul anu jariyah teh dosa oge bisa jariyah. Nauzubillah nya punya mudah-mudahan lamun urang pupus teh amal jariyah anu ngalir teh sanes beuki nambahan azab. Amin ya Allah ya robbal alamin. Ta anu kahiji eta Bu. Anu kadua anu kahiji teh sedekah jariyah, anu kadua ilmu yang bermanfaat. Dan untuk kita sebagai ibu, sebagai istri yang paling mudah ilmu yang bermanfaat ke siapa? Tidak semua orang harus ceramah kieu henteu Bu. Pamisadana ceramah selalu ngupingkeun nya. Henteu Bu, ibu-ibu kamurang kali. Nah, ilmu yang bermanfaat minimal kamurang kali lamun minimal Al-Fatihah we. Tong dipasihkeun ka guru ngaosnya Bu nya. Al-Fatihah pami ibu mungkin di dia gaduh cucu atanapi sawartosan murang kalina minimal Al-Fatihah mah ku kita diajarkeunana. Pami ku kita diajarkeunana eta janten amal jariyah. Dia akan dipakai terus-menerus hingga ia meninggal nanti samanya Bu ya. Dan yang terakhirnya eta doa anak yang soleh. Ibu-ibu di dia sok ngindunkeun Al-Fatihah kamurang kanu tos pupus. Insyaallah itu sampai akan nyaangan gitu nya Bu nya. Tapi kira-kira lamun anak teu soleh bakal emut moal. Bujung-bujung emut ka kolot warisan we diparebutkeun nya Bu nya. Jangan Bu masalah warisan teh teu kenging tabu. Tekenging tabu masalah ilmu faraid tekenging tabu da etangan ilmu warisan mah terus pastinya punya ti Allah teh gampil sekali ngetangan teh anu sesama pamitos janten sengketa sok seueur panginten di dieu mah teh kabayang ya punya karena abi mah dihukum oge gitu nya dihukum keluarga sok seueur eta teh murang kali ngagugat ka pengadilan jadi parasea Bu. Tah matakna ayeuna nuju tekenging dibagi pami misalnya harta aset dibagi nuju orang masih ngandeg di muka bumi eta sanes warisan namina naon Bu? Hibah. Pami engke dibagi orang tos pupus namina warisan. Pami orang tos dicarioskeun nuju orang masih aya engke dibagikeunana tos orang pupus eta namina wasiat. Dan wasiat tidak boleh lebih dari 1/3 nya punya. Intina mah hal-hal nu kitu teh kedah dicarioskeun ka murang kali urang sadayana teh karena ayeuna mah tidak menutup mata. Bahkan ada hadisnya yang menyatakan bahwa ilmu yang pertama akan nanti hilang ilmu faraid, ilmu waris. Parasea bakal moal paduli na Al-Qur'an, istri menang sakieu, suami menang sakieu, murang kali menang sakieu, orang tua menang sakieu teh moal diangge. Tos wesa etana dan itu adalah sebuah dosa karena ada hak orang lainnya punya. Tapi kira-kira lamun anak orang saloleh Bu, nah kira-kira bakal parasea moal Bu? Wah, insyaallah punya bakal terus ngadoakeun. Makanya di yang ketiga dijelaskan bahwa ketika kita meninggal
Yang ketiga adalah doa anak yang soleh akan terus mengalir ketika nanti kita sudah meninggal. Nah, eta yang punya intermezzo awal nama. Nah, sekarang kembali ke bahwa rezeki dari Allah itu tidak akan pernah tertukar karena sudah Allah takar. Punya. Ibu terang rezeki teh asal katana tina naon, Bu? Rezeki. Rezeki itu tina bahasa Arab awal katana teh rizkun atau nuahrasa teh mayun tafang bihi, mungkin sering kali ngupingnya punya. Nyata sesuatu yang bisa diambil manfaatnya. Nah, kemudian ada juga kalau secara istilah, secara panjangna gitunya punya, menyatakan bahwa intinya adalah rizki itu sesuatu yang diberikan dan bisa diambil manfaatnya oleh hayawan. Hayawan itu tiasa manusia, tiasa selain manusia. Nyata aya jin, aya hewan, aya binatang dan lain-lain yang bisa diambil manfaatnya itu adalah rizki. Janten pami ieu cai eut misalnya, ieu rezeki abi sanes. Rezeki abi sanes. Nah, pami ku abi teu acan lek ka dieu tiba-tiba aya urang kali anu lompat misalnya. Tiasa we sanes rezeki abdi. Jadi rezeki itu anu tos ka minum, anu tos ka makan, anu tos ka angge, lamun mobil tos diangge, lamun bumi tos di tempatan eta rezeki. Nya punya pami teu acan kitu meskipun bahkan di sini dijelaskan ada seorang penyair Arab yang menyatakan bahwa terkadang harta dihimpun oleh selain pemakannya dan terkadang harta dimakan oleh selain penghimpunnya. Jadi maksudnya teh kadang eta teh milik urang. Misalnya kita teh membeli bakso, tiba-tiba aya incu ngopinya, naon disebut nanti panjang tikoro tuh. Nah, aya incu ngopi, padahal kita oke kamana heula sanes ali misalnya tehnya bakso teh. Tapi karena bade kamana heula incu lah, berarti eta rezeki urang rezeki incu. Nah, padahal eta usaha. Padahal eta nu mesena teh kitanya, tapi karena bukan rezeki kita, meskipun milik kita, kalau bukan rezeki kita ya ikhlaskan punya. Itu contoh namanya. Jadi jangan menyangka sesuatu hal yang ini sudah terpegang oleh kita, kalau belum dimakan, belum diminum, belum dipakai itu belum tentu. Ibu gaduh tabungan tina rekening sekian miliar. Sekian miliar ya punya saking kuliaran kita ka etang bu nong nagenya sekian miliar da pami teu acan ka emam ku ibu, teu acan ka angge ku ibu, eta mah sanes rezeki ibu teu acan. Tiasa we rezeki bang, tiasa we rezeki sahanya punya. Eta rezeki teh intina mah. Tapi karena tema kita yaitu bahwa Allah akan memberikan rezeki itu tidak akan pernah tertukar, semuanya sudah tertakar, maka Imam Syafi'i rahimahullah mengatakan bahwa alim tu anna rizki la ya'kuluhu ghairi fatma'anna bali. Nah, terus Bu, aku mengetahui bahwa rizkiku tidak akan dimakan oleh orang lain, maka aku akan tenang. Nah, Imam Syafi'i ini adalah kan di Indonesia mah kebanyakan mazhabnya itu Syafi'iyah ya Bu ya. Kita juga menggunakan itu ya Bu ya. Nah, kalau mazhab itu banyak Bu. Jadi mazhab itu banyak, yang 4 itu yang paling banyak pengikutnya. Yang paling tertua misalnya Imam Hanafi, kemudian Imam Maliki, baru kita menggunakan entah itu akidahnya, fikihnya, ataupun muamalahnya menggunakan Syafi'iyah. Abi nyarioskeun ieu maksudna naon Bu? Ame engke teh di akhirat teh bingung saha guruna. Tapi sadayana oge tentu bermuara karena Al-Qur'an hadisnya eta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyebutnya nu kaopat Imam Hambali. Nah, kemudian masalah rezeki itu Bu, Allah itu kan seringkali kita mendengar Allah itu pasti bakal ngarizkian untuk hidup kita. Ada Bu. Nah, masih kene aya nu sok melarat. Ayo. Nah, masih kene aya nu sok melarat Bu. Nah, kan bakal ngarizkian Allah. Aya cerita, aya 2 pendapat, 2 nana oge ngartos ilmu, 2 nana oge ngartos ilmunya, ngartos Al-Qur'an, ngartos hadis, ijma, kias, segala pokoknya dugi katung ngartos. Tapi aya perbedaan pendapat terkait ieu.
anu hiji nyebutkeun lamun urang cicing oge lamun sila teh rezeki teh bakal datang. Lamun sila oge da ku Allah teh dina Al-Qur'an teh dijelaskeun bakal datang mun sila ge. Anu hiji henteu. Allah itu akan memberi rezeki tapi kita pun harus berusaha. Siga naon Bu? Siga cicak, terang cicak. Cicak-cicak di dinding diam-diam merayap tah. Meskipun dia merayap tapi makananna nu ngapung ka hartos teh Bu. Nah, tapi asal aya usaha diam-diam merayap, tapi lamun cicing diam-diam itu merayap kira-kira bakal kenging moal Bu. Moal gitu, tapi aya nu keukeuh. Jadi dia teh ngalakukeun percobaan di masjid di Mekah, melakukan percobaan calik lamun urang mah di tempat marbot. Di tempat marbot anu pangjuruna bade calik di dinya sekian lama cik ameh ngabuktikeun bahwa rezeki teh bakal aya meskipun urang teu usaha. Sabaraha jam diantosan nya ku eta teh teu aya nu masihan budak pangjuruna ngetes pananya cenah ge bakal aya. Teu usaha pokona mah lamun urang teu usaha ge bakal aya sabaraha jam ngantosan acan aya keneh. Aya we nu ngalangkung anu biasa milari geuning aya jalmi teu nyarios nanaon kawitna mah teu nyarios nanaon ada kege pokona mah ulah aya usaha nanaon kege bakal aya bakal ku Allah teh dihidengkeun eta teh bakal kapendak ke pokona mah nya sabaraha jam 2 jam kitu. Sampai kemudian meureun lapar. Panginten lapar, aitos lapar teh ieu we aya deui nu sumping. Aya nu sumping nembe tidinya mah masihan kode. Kode teh. Eta ge usaha janten we terangeun bahwa dirinya teh aya jalmi tos lemes Bu. Lemes, meureun lapar, haus dan lain sebagainya. Berarti intina meskipun usahana saukur ngadehem nyarioskeun bahwa di dieu teh aya jalmi eta teh usaha. Intina moal Bu lamun kita sila unggul tiba-tiba aya rezeki turun ti langit. Makanya seueur dijelaskan bahwa ada beberapa cara pembuka pintu rezeki. Nah, cara pembuka pintu rezeki yang pertama adalah apa Bu? Takwa. Seringnya punya di khotbah Jumat, bahkan di kalimat yang pertama ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Pokoknya mah agar seruan untuk bertakwa. Pertama cara membuka geding cenah ge anu non muslim oge seueur rezekina kan aya kitunya. Da pasti tos aya di dituna pasti bahkan biasanya lebih banyak yang kaya dan lain sebagainya. Pokoknya eta mah benten deui we nya punya. Intina yang pertama adalah bertakwa. Insyaallah di dieu mah bertakwa sadayana nya punya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ari takwa teh naon Bu? Melakukan segala perintah Allah, menjauhi segala larangan Allah. Ari perintah Allah teh seueur nya punya perintah Allah teh ari janten istri gampil teu Bu? Kami hoyong ka surga susah cenah mau ya. Susah cenanya punya. Jantan istri ibu pami hoyong lebet ka surga min haisu la yahtasib deui. Min ayyi abwabil jannati siti, silakan ibu boleh masuk ke surga dari pintu manapun syaratna 4. Kahiji salat 5 waktu osok. Kadua puasa di bulan Ramadan osok. Katilu menjaga kehormatan, menjaga aurat osok. Tidak memasukkan yang bukan mahram selain izin suamina osok. Osok alhamdulillah. Nu kaopat taat ka suami osok. Teu repeh pas kalebah taat ka suami mah nya. Tah, syaratna teh 4, anu kaopat taat. Bahkan penghuni surga yang seringkali diulang-ulang dalam Al-Qur'an istri itu memiliki sifat konita. Konita itu taat lah gampil namanya punya. Taat lamun suami bade nikah deui ge. Nah, gitu nya mulih henteu eta mah benten deui nya bila janten panjang ngabahas ka dinya mah. Intina mah kami kita melakukan 4 itu insyaallah kita bisa memilih di surga pintu manapun nya punya. Kemudian yang kedua yang membuka pintu rezeki gitu ya. Yang kedua yaitu lewat istighfar dan
bertaubat. Makanya ketika misalnya kita berdoa diawali dengan istighfar ya Bu ya, karena bahwa kadang-kadang doa itu ada yang langsung diijabah. Ijabah itu dalam tafsiran dijelaskan maksud ijabah itu doanya diterima atau doanya dikabulkan. Bedakannya punya diterima sareng dikabulkan benten tuh Bu. Benten pami diterima mah diterima, Allah sudah menerima. Tahu gitu ya bahwa kita menginginkan itu. Kalau dikabulkannya eta dilakukannya antara ijabah eta teh punya kahiji aya nu langsung diijabah, kadua aya nu dipending. Aya nu dipending kela heula teu acan waktosna. Anu katilu aya nu digentos. Digentos dengan hal yang lebih baik. Misalnya kita menginginkan apa ternyata dina kenyataan itu tidak terkabul, eta teh Allah teh pasti memberikan ganti yang lebih baik karena tahu itu tidak, karena sesuatu hal yang baik untuk kita belum tentu baik menurut Allah gitu ya. Kemudian sebaliknya sesuatu hal yang tidak baik menurut kita, hal yang menurut kita benci bisa jadi itu yang baik menurut Allah. Eta teh pepatah eta teh dalam Al-Qur'an teh asbabun nuzul teh di istinbatkeun dieukeun ka caroge. Jadi ayat eta teh kacaroge, buka caroge kadang jadi bagaimana caroge suami mendidik istri, pertama dengan dinasehati, kedua dengan pisah ranjang, katilu baru naon Bu aya terang teu? Katilu naon Bu? Katilu boleh dipukul. Nah, ayeuna mah langsung atuh boleh dipukul mah wias KDR teh teu Bu. Dalam tafsirnya tafsir Ibnu Katsir dijelaskan maksud dipukul ini adalah dipukul ku sikat. Ceplak gitu. Jadi inti nama hanya untuk mendidik, bukan dengan emosi. Janten step by step suami ketika istri nusud terang Bu. Nusudnya punya nusud kami wengi-wengi aduh tara rundu, cara rape, cara rangkeul. Aroreang tapi suami hoyong kumaha Bu. Tapi suami hoyong cenah kumaha. Nah, pami kita menolak tanpa alasan yang syar'i, misalnya uzur atau dan lain sebagainya, maka kita termasuk istri yang nusud, jangan kan dilaknat hingga subuh. Nah, suami teh menasehati istri yang nusud teh kitu step by step nate. Teu kenging langsung nyeak, teu kenging langsung kumaha, komo istri. Komo istri, sekali istri sudah meninggikan suaranya ke suami, wah. Nah, istri kedah taat ke suami Bu. Karena suami-suami kita itu Bu, entah itu yang masih ada sekarang atau suami mungkin ada yang suaminya sudah meninggalnya punya tanggung jawabnya itu besar. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Eta teh geus caroge. Bahwa caroge itu harus melindungi dirinya dari api neraka dan keluarganya. Janten pami aya istri anu doraka meskipun lepat hadis anu sanes hadisna anu nyarios osok geuning amun istri berdosa dosana teh suami henteu, tapi lamun istri berdosa lantaran suami tidak mendidik maka suami oge kacipratan dosana. Sanes artina dosana jadi ditanggung henteu sanes kitu maksudna mah janten kacipratan pami, tetapi lamun suami terus nyarios sababaraha kali istri tetap berarti suami tidak berdosa. Bahkan suami sudah makruf, sudah dengan lembut mengingatkannya, tapi istri masih tetap berarti suami tidak berdosa. Anu berdosa saha? Aduh, masya Allah gampil tuh Bu jantan istri Bu. Mulai ya namanya punya gampil insya Allah nyabunya, mudah-mudahan ayah gampang sareng sesah. Nah mudah-mudahan kita semua dapat bertemu kembali dengan keluarga hingga jannahnya nyabunya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan istri mah itu atuh budak ayat ke suami, bahkan ketika kita nanti meninggal lamun suami ridho masuk ke surga.
Ya mula-mula kita meninggal suami ridho maka masuk ke surganya. Begitupun suami. Dalam hadisnya dijelaskan sebaik-baiknya manusia kade, sebaik-baiknya manusia sanes anu beunghar sodako kieu sanes yang paling baik pada istrinya, dan akulah yang paling baik terhadap istriku. Gitunya kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Janten sama-sama lah, sama-sama mubadalah gitu. Ada kesalingan antara suami dan istri. Kemudian nembe teh nu kasabaraha Bu? Pintu membuka pintu rezeki teh nu kaduanya. Ayeuna anu katilu nyaeta menjauhi maksiat. Sok aya keneh di dieu anu beramal jalan maksiat jalan. Aya. Aduh, cenah. Beramal jalan maksiat jalan eta contohna naon nu gampil. Bahkan ada dalam hadisnya aya amal dibarengan ku maksiat. Amal baik, amal ma'ruf, tapi dibarengan oge ku maksiat. Naon eta Bu? Nah, sedekah. Hoyong kapuji, pupujian cenah ge nya hoyong kapuji. Ari ibu pami jualan di dia aya jualan barang, aya jualan jasa. Aya nu jualan barang, aya nu jualan jasa. Aya anu memang walau alam dia memang tidak berniat ria memang, tapi sedang niat jualan. Tapi ada orang yang hasud. Aya mobil ngalangkung enggal, urang meuli paracetamol. Urang meuli naon Bu? Adem sari cenah meh araradem, tetangga mesen nu baru urang meuli paracetamol, aya nu kitu. Berarti anu doraka teh eta nu gaduh mobil enggal atau urang nu hasud? Urang nu hasud. Cangtang tuh itu mah ngalangkung mobil teh rianya terus kudu ngapung gitu. Ente kanya punya pome gaduh mobil enggal, gaduh nanaon enggalnya pasti aya gitunya. Bisa jadi memang tidak ada niat ria setitik pun tidak ada, tapi kadang orang-orang yang hasudnya punya. Eta teh menjauhi maksiat anu keseharian tos bogonya punya lamun mabok rata kada dicarioskeun atuh pun kitu mah. Mabok, judi, zina eta mah tos puguh rata-rata sadayana ge uninga nya. Sadayana ge terang, zina dan lain sebagainya sadayana ge terang. Tapi anu sering sadar teh eta dosa-dosa pada manusia nya punya maksiat palidinya. Anu kaopat pintu membuka rezeki teh nyaeta tawakal. Tawakal eta teh naon Bu? Bergantung kepada Allah semata. Nyaeta pasrahkeun nyerahkeun ka Allah. Ibu-ibu kinten-kinten urang bakal tiasa tawakal teu lamun teu aya doa sareng usaha. Misalna teu acan ngadoa, teu acan usaha, pasrah we abdi mah ka Gusti. Tiasa teu Bu? Henteu Bu, da urutan ge tawakal itu setelah ada doa dan usaha, baru yang terakhir tawakal ilallah. Bertawakal pasrah masrahkeun diri ka Allah. Lamun urang tos berdoa, lamun urang tos usaha anu maksimal, lamun urang tos kumaha aya nu geuning usaha teh nu ripuh-ripuh tapi angger kitu-kitu keneng ripuh heueuh beunghar henteu aya nu katinggalina teh usahana teh gampang tapi beunghar di aya nu kitu nya punya. Tapi orang dalam kondisi anu kadua nu penting urang tos berdoa, nu peuring urang tos berusaha, maka lamun urang tawakal mah insyaallah itu teh akan membuka rezeki. Nah, seringkali rezeki tertutup karena kita suuzon. Suuzon, aizon teh dugaan, punya menduga suuzon ka saha? Ka Allah, goreng sangka ka Allah. Da imam moal diijabah, urang mah kieu ka Allah teh. Kedah husnuzon bahwa Allah itu akan mengabulkan doa hambanya. Bahkan di dalam hadis dijelaskan bahwa Allah itu sesuai dengan prasangka hambanya. Punya eta anu kasabaraha Bu? Cek heula ieu teh cek konsentrasi. Anu kahiji naon? Eta we lah cenanya pokona mah. Anu kahiji takwa. Anu kadua naon Bu?
banyak istighfar dan taubat. Anu katilu menjauhi maksiat. Anu kaopat nu nembe tawakal ka Allah. Anu kalima naon tah ieu Bu sering dilakukan kayaknya mah Bu. Pembuka pintu rezeki anu kalimanya eta silaturahim. Silaturahim gitu ya, cuma perbedaan bahasa saja enggak. Nah, Bu, silaturahim bisa membuka pintu rezeki. Nah, Bu, apakah lamun silaturahim ka dia di dieu mekelan, di ditu mekelan, di dieu mekelan gitu sanes, Bu? Jadi kumaha Bu, nah silaturahim teh bisa mukakeun rezeki. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyatakan bahwa nusok sering silaturahim teh matak panjang umur. Nah, Bu, eta teh hadis sahih nya punya. Nah, Bu, nah, karena di dalam hadis yang lain pun dijelaskan ketika kita silaturahim, saling cinta mencintai, saling kasih mengasihi, saling hadiah memberi hadiahi, maka itu akan menguatkan dan kita akan lebih bahagia, lebih sehat secara fisik dan mental. Lamun sehat fisik mental kira-kira panjang moal umurna. Panjang bahagia bagja gitu nyambunya eta teh nyambunya. Kira-kira bakal bahagia, maka itu akan bakal umur panjang. Tapi harapan kita mah bukan hanya umur yang panjang, tapi juga berkah umurnya. Selain umurnya panjang, juga harapannya umurnya pun berkah. Karena bahkan ada yang mengatakan bahwa percuma kalau umur kita panjang tapi malah lebih banyak maksiat. Maka lebih baik mati dini. Ayo nyaras gitu. Lebih baik kita meninggal daripada kalau kita berumur panjang lebih banyak maksiat. Tapi mudah-mudahan di dia mah sadayana nya umur panjang, nya berkah umurna, nya sehat fisik dan mental, dan yang utama mah bahagia. Bahagia teh Bu sanes di usia nuju remaja unggul. Hati-hati di usia senja ge kedah bahagia. Nya punya bahagia ningal murang kali, ningal cucu, ningal eta teh bagja insyaallah naonnya aurana teh benten. Aurana teh benten lamun bahagia di usia senja teh seueurun Bu. Kesepian da ibu-ibu atuh lamun kesepian teh jadi sok gibah sana gibah sini. Ngumpul sana ngumpul sini, gibah sana gibah sini dan lain sebagainya. Eta teh lamun seueur gibah teh, lamun teu aya urang mah urang digibahkeun. Dia mah aya pergumulan tukang gibah, mun urang teu aya urang digibahkeun nya punya. Bahkan Rasulullah sering mewanti-wanti sampai kalau ibu-ibu majelis taklim tos keluar terus gibah, tahun Bu namina teh pahalana luntur. Hayang tebuk gitu. Jadi bahkan lebih baik mun sakirana pigibaheun ya pigibaheun. Amun sakirana tidak mampu menasehati, kita tidak mampunya meningkah keluar. Nya punya. Kitu janten anu terakhir teh naon Bu namanya teh Bu? Silaturahmi anu mata manjangkeun umur, kemudian insya Allah membuka pintu rezeki. Ya punya rezeki itu ibu-ibu dikasih nafkah ku suami, pangintennya dikasih nafkah ku suami 10 juta cekap Bu, sasasi cekap. Tapi lamun 2 juta ke cekap ka hartos teh Bu. Ka hartos nah benar kitunya. Dipasihan 10 juta seep. Dipasihan 2 juta, 3 juta ge cekap seep. Nah gitu Bu. Sebetulnya mah insya Allah uang itu bakal cukup asal kita nutiasanya cukupkeun. Masing artos ibu samilieurnya udah bakal kurang kalau selalu merasa kurang dan kurangnya punya. Nah mudah-mudahan di dia masing jarembar rezekina, dimudahkeun sagalana ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian ada dalam Al-Qur'an dijelaskan bahwa may yashfa' syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibum minha wa may yashfa' syafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflum minha wa kana Allahu ala kulli syai'in muqita. Anu hartos teh ku lamun urang ngalakukeun kebaikan lantaran
nurutan seseorang nu melakukan kebaikan, maka urang teh lakukan kebaikan, terus aya batur anu nurutan kebaikan eta, maka insya Allah kita akan mendapatkan pahalanya. Tapi sebaliknya, lamun urang ngalakukeun kagorengan, terus aya nu nurutan kagorengan eta, maka urang ge akan mendapatkan dosanya. Nah, janten mudah-mudahan ibroh, hikmah atau manfaat dari setiap renungan di majelis taklim itu gitu. Jadi disebarkan tong kita ditaras ke suami nanaonana bieu teh nya kitu we. Ilmu teu nambahan, akhlak teu robah. Nauzubillah nya bunya. Komo leuheung lamun barho mah terang barho Bu. Di mana bubar poho ieu mah acan bubar geus poho. Aya nu kitu leuheung nya bunya. Nah, kitunya mudah-mudahan tak kami ditaros ke suami teh naon nembe teh gitunya insyaallah mudah-mudahan tiasa ngawaler entong ngawaler nya kitu we lah nya punya nya kitu we lah pokona mah eta we cenah. Sakitu we panginten biasana nu kita sabaraha nya. Lah di ka asar rame keneh nya sok ayeuna mah atuh supados ieu mending muka patarosan. Nya mending muka patarosan karena abi kaleresan ti gaduh buka praktek gitu nyambutnya Ambu Consulting and Healing Center gitu. Janten tiasa di dieu mah buka patarosan teh sambil curcol, sambil naon teu langkung. Bade curhat, bade kumaha naroskeun hukum ieu pami abdi tiasa diwaler, pami teu tiasa diwaler kumaha oya ku ibu. Mangga diskusi wae panginten Bu supados haneuteun. Mangga Bu. Ayo. Harosan. Ayo. Ayo Bu. Kedah aktif zaman ayeuna mah ibu-ibu oge. Da abi emang ngulilingna buka majelis taklimnya sami jamaahna di usia yang sapertos ini kurang-kurang. Ayo matakna aktif. Pami aya nu bade didiskusikeun mangga. Perkawis naon bae mangga. Kan inti nama atasnya punya rezeki bahwa Allah itu sudah tertakar. Aya oge putri yang tertukar terang Bu, eta mah sinetronnya punya. Insya Allah rezeki mah moal tertukar Bu. Insya Allah rezeki mah moal tertukar. Mangga Bu. Sok. Ayo. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sangat menyayangi umatnya. Bahkan di sebelum hembusan nafas terakhirnya, yang diingat itu bukan keluarganya. Nah, ketika Sayyidah Fatimah bertanya pas Rasulullah masih nuju sakitnya, masih sakit terus katingal terus ayah bahkan terus ayah wahyu terakhirnya turun nyatakan bahwa wahyu ini adalah wahyu perpisahan. Rasulullah kemudian Sayyidah Fatimah itu nangis tentu karena akan ditinggalkan oleh ayahandanya. Nah Rasulullah itu apa ya menghibur Sayyidah Fatimah bahwa nanti orang yang pertama yang akan menyusul aku setelah aku meninggal adalah Sayyidah Fatimah. Baru di sanalah Sayyidah Fatimah mulai ceria kembali, mulai tersenyum. Nah intinya bahwa bahkan sebelum hembusan nafas terakhir pun Rasulullah itu saat dipanggil teh Bu, ummati, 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 nyata umatku, umatku, umatku. Nah Rasulullah hariwang gitu ka umatna. Sanes misalnya istriku sanes misalnya nah Bu nih hariwang gitu ka umat nanti. Pertama selain karena rasa sayang saking sayangnya Rasulullah pada umatnya, anu kedua aya rasa hariwang seiring perubahannya zaman kira-kira kita masih tetap bisa gak menjaga keimanan dan keislaman.
Ya punya, makanya nikmat yang paling tinggi selain nikmat sehatnya eta nikmat iman dan Islam. Nah, itu mudah-mudahan jadi dalam setiap hembusan nafas bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW pun adalah bentuk rasa kasih sayang. Jantan Rasulullah oge duki ka ai kita lamun hembusan nafas kacang tantunya punya. Teu acan terang pupusna di mana, husnul khotimah teu, suul khotimah teu, atanapi kumaha teu terang. Tapi Rasulullah dalam hembusan nafas terakhirnya umatku. Janten Rasulullah wae. Bahkan dalam hadisnya dijelaskan, saya tidak akan masuk surga sebelum umatku. Bayangkan, saya tidak akan melangkahkan kaki surga pertama sebelum umatku dahulu. Betapa sayangnya Rasulullah SAW kepada kita sebagai umatnya. Jadi mudah-mudahan apapun yang kita lakukan itu selain karena Allah. Ibu ya setengah harapkan surga. Kan ayah nyarios kieu cenah. Ulah harapkan surga, pokoknya mah kita mah ibadah mah karena Allah. Cenah aya nu kitunya. Nah, kumaha menurut Ibu Yos kita ngadoa surga, Bu? Karena cenah lamun ngaharepkeun surga mah sami sareng teu karena Allah, aya nu kitu. Berarti ngaharepkeun surga cenah sanes karena Allah. Terus tuh. Kumaha, Bu? Kumaha? Teu acan tangtos. Ya punya bahkan itu teh perintah Allah. Perintah Allah kita harus roja, harus berharap masuk surga. Janten teu nanaon sanes hartina kita melakukan ieu hoyong surga teh janten butuh imbalan. Teu sawias kita mengharapkan surga tapi tetap hati itu ikhlas nyaeta karena Allah. Janten rada-rada aya benten. Nah kitu panginten Bu, abi terus nyarios di itu. Mangga sok. Mangga sok biasana aya patarosan gitu Bu. Mangga. Yos mangga. Oh penyakit ain, mangga. Oh penyakit ain. Zaman now ya, iya. Zaman now. Penyakit ain Ibu terang asbabun nuzul. Awal mula aya istilah penyakit ain. Padahal nusok sering ku urang diaoskeun. Terang Bu. Abi ge ieu lain digana penyakit ain. Lamun kita berpikiran sempit. Asbabun nuzul awal mula dia. Ada penyakit ain itu yang sering kali kita baca Bu, pami ngaoskeun alhamdulillah tadi mulainya setelah Al-Qur'an terjemahanna ke kapali ditu nama tafsirna Bu. Mun tafsirna mah kedah aya mursyidna karena tafsir itu puluhan ya punya ratusan seueur pokoknya bahkan di Indonesia pun udah banyak mufasir di antawisna Quroi Siham. Kemudian ada Buya Hamka eta tafsir pami sering kali diangge tafsir Ibnu Katsir, tafsir Jalalain dan lain seueur pokoknya namanya anu masyhur. Nah eta teh Quran surat An-Nas sering ku urang diaoskeun. Aya kata yuwaswisu fi sudurin nas geuning eta teh asbabun nuzulna teh ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan penyakit ain. Penyakit ain itu artinya adalah penyakit yang keluar lewat pandangan. Janten ketika namana dia orang kafir itu yang menyembunyikan atau santainya punya namina orang kafir menyembunyikan akhirnya teu aneh mencaci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadoakeun jelek ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat pandangannya. Atuh kalau zaman dulu masih ya punya sihir gitulah mudah namanya sihir bahkan seueur kajantenan makanya hal-hal begitu teh aya tapi kita harus tetap beriman kepada Allah. Di zaman Rasulullah bahkan sebelum itu sihir itu ada. Aina Al-Qur'an lagi aya gitu nya punya. Tah, ketika menurunkan sihir Rasulullah kena bahasa ayeuna mah kena enggak Bu? Kena enggak? Tidak kena. Dan Rasulullah langsung mengeluarkan sabdanya, hadisnya bahwa penangkal dari sihir yaitu minimal membacakan trikul. Trikul itu kulhu, terus al-falaq, terus an-nas.
saya nak kaditu na ayat kursi, zikir dan lain sebagainya. Inti nama maksud nama eta teh minima. Terus inget ke Allah ditiupkeun, diauskeun lah ditiupkeun terus kanu badan kita. Janten Rasulullah pun ketika menjelaskan, bahkan di hadisnya dijelaskan bahwa penyakit ain itu orang akan banyak mati karena penyakit ain leres. Aya orang anu ningal sapertos tadi hasud, kemudian ngadoakeun goreng. Lamun orang nu dizoliman ngadoakeun goreng bisa jadi terjadi dosa. Misalnya orang dizoliman, ayahnya punya doa orang yang terzolimi, cenanya punya doa yang terdolimi disiksa, dikiri, terus ngadoakeun goreng, misalnya siksa kumajikannya punya seueur ka jantenan. Disiksa ngadoakeun goreng sing anu sing bisa we teh janten dosa. Da eta orang yang terzolimi. Tapi seseueurna di urang teu aya masalah nu kenal genteng ngadoakeun goreng gara-gara lihat postingan. Nah, aya hasud aya naon. Tah aya kemungkinan penyakit ain itu karena itu anak urang kali tiba-tiba panas dan lain sebagainya. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan penangkalnya. Jika Rasulullah tidak memberikan penangkalnya, tentu semua akan kena. Dan sesaatnya punya pasti aya ka urang teh moal sadayana saru Sayyidina Ali bin Abi Thalib ge, tidak semua orang suka sama kita. Kita tidak perlu membuktikan diri pada orang yang suka sama kita, karena meskipun kukumaha ge dia mah bakal tetap suka. Tapi lamun orang tas geuleuh ka urang, masing urang ngalakukeun kukumaha ge bakal angger geuleuh. Ini semangat ibunya betul geuleuhna. Nah gitu intinya mah masalah penyakit ain ini memang kita harus benar-benar waspada, tapi semuanya kembali ke hati kita. Kalau niatnya untuk berdakwah, niatnya untuk positif, asal kita tetap minimal trikul eta berzikir, terus berkata Masya Allah bahwa apapun yang kita perlihatkan pada orang lain itu semuanya atas kehendak Allah, semuanya karena Allah, tidak ada sedikit pun rasa ujub, sombong, ria dan lain sebagainya. Insya Allah moal kenging ku penyakit ain. Jadi penyakit ain ieu teh memang aya, tapi sok kadang salah tafsir. Jadi dilebih-lebihkan. Tapi itu mah kembali ke keyakinan masing-masing ya punya. Jadi misalnya di kumaha-kumaha itu mah kembali ke asal yakin, silahkan lakukan itu. Tapi dalam tafsirnya pun dijelaskan bahwa yang dimaksud penyakit ain itu memang ada. Tapi kalau kita mendawamkan itu dan tidak ada niat untuk sombong, ria dan sebagainya, insya Allah Allah akan melindungi kita dari penyakit itu. Tapi memang ayah sihir atau gampil, bahasa kasar namanya punya, memang penyakit ain itu ada, tidak boleh disepelekan, apalagi di zaman ini ya punya. Tapi lamun kita perkuatkan niat, misal Bu, masalah niat ya punya. Niat itu kan namun dina sapinah mah nejah hiji perkara bari dibarengan ku migawena. Ibu lamun hoyong ka haji eta niat atanapi sanes nembe hoyong. Nah, di dalam fikih itu sanes niat, itu nembe ngazam. Nembe kereteg, nembe hoyong niat mah lamun urang tos mesen kursi. Eta niat, berarti tos niat, najah hiji perkara bari dibarengan ku migawean tos niat ya. Ayeuna pesen kursi ke berangkat lamun Bandung 20 tahun deui, lamun Garut 12 tahun deui dan lain sebagainya, lamun teu aya halangan punya. Tak eta berarti tos niat. Ayeuna nyebatkeun pami teu acan eta mah teu acan niat, eta mah nembe ngajam. Ngajam kereteg angke yang sedekah ieu beda aya nazarnya punya, lamun nazar kumaha, lamun ngajam angke bade kieu teu acan. Tapi niat itu najah hiji perkara bari dibarengan ku migawena. Tah masalah sedekah kan sok aya geuning Bu. Zaman ayeuna mah abi mah tong dituliskeun bari nulis hamba Allah. Tapi dina hatena ameh batur nyahoan urang teh hamba Allah, da batur teh bakal nyahoan cenah ge lamun hamba Allah teh eta teh abi. Tapi aya oge nu diseratkeun weh kangge administrasi ameh bendahara teu pusing. Aya nu nyareos kitu niatna. Sayaan mana? Saya anu dilisnya, anu diseratkan, tapi emang niat, nah bener-bener niat ameh bendahara tepusing, ameh nama kita aya jumlahna sekian, jumlah mah rata-rata sok tara dicantumkeun nya punya bila janten kumaha. Tah, tapi nu sok sering di kita mah, oh ieu mah hamba Allah. Hamba Allah teh berarti bersih, teu acan tangtos. Akhirnya justru aya kekurangan. Nah, lamun aya hamba Allah teh
bae da aya tulisan hamba Allah engke bakal nyarangkaeun abi eta teh. Tuntung nama henteu sarudako da aya hamba Allah, abi meureun teh bakal nyarangkaeun cenah kitu dan lain sebagainya. Ayeuna teh sakedik we padahal mohon maaf dalam hal yang baik kita itu harus fastabiqul khairat, gak apa-apa berlomba-lomba dalam kebaikan. Bahkan dalam tafsirnya masalah penyakit hati, masalah iri itu ada dua. Iri yang mahmudah, iri yang majmumah. Iri majmumah mah lamun batur menang kesenangan orang nyeri hati. SMS senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain senang. Eta iri majmumah. Tapi aya iri mahmudahnya, eta iri karena kebaikan tanpa ingin nikmat orang lain dicabut. Jadi lamun ibu gaduh motor enggal, iya abi ge hoyong gaduh motor enggal teh. Ameh engke teh kaditu teh tiasa nyenangkeun istri, tiasa ieu ieu teu kitu. Tanpa aya keinginan si nu gaduh motor anyar teh dicabut nikmatna, eta mah teu naon. Tapi lamun kieu si eta mah sagala nyarios teh nya nyarios awon dari sebagainya. Eta iri mazmumah, iri anu awon ya punya. Makanya dalam hal ini pun luruskan niat dalam masalah ayeuna zaman now, masalah postingan bakal sieun ku penyakit ain, murang kali panas tiris, luruskan niat. Insyaallah Allah itu mengetahui hati kita yang paling dalam. Kita niatna kumaha insyaallah akan terjaga dari penyakit ain, akan terjaga dari sihir dan lain sebagainya. Itu panginten Ibu. Itu balik Mangga. penasaran kayaknya. Sapali kieu yang jelas ya. Upami maca sholawat, upami nuju buang air besar gak boleh, air kecil gak boleh. Tapi ibu teh sok nyuci di kamar mandi, kan ada WC ya, supaya gak cepet capek, sok baca sholawat, baca apa aja. Yuk di jamban. Itu bisa apa dosa apa enggaknya? Iya, oke. Zikir, ibu serang zikir, zikrullah itu artinya itu mengingat Allah. Di dalam keterangan dijelaskan bahwa zikir itu dalam Al-Quran dijelaskan boleh sambil berdiri, boleh sambil duduk, boleh sambil tidur, boleh sambil mau tidur atau sampai apa, boleh dalam keadaan apapun zikir. Supaya di kamar mandi. Ya makanya belum selesai. Nah boleh dimanapun ya Bu ya, itu zikir secara umum, tapi itu zikir yang secara lisan tidak boleh di kamar mandi. Dan sholawat itu termasuk zikir. Sholawat Al-Quran itu zikir, cara mengingat Allah dan lain sebagainya. Kalau dalam hati boleh Bu. Mohon maaf, ibu-ibu anu gaduh panyawat wasir, tiba-tiba jadi lancar. Ulah tarik alhamdulillah. Tah kudu dina hate teu naon, zikir mah dina hate bade dimanapun silakan. Zikir secara tidak lisan itu tidak apa-apa. Kalau lisan tidak boleh karena apa Bu? Alasannya Bu? Karena menghormati, menghargai Allah maknya atau disebutkan lisan di tempat anu kotor dan di tempat yang memang harus cepat-cepat menyelesaikan hajatnya. Karena itu tempat syaiton. Dan tenang hati mah wios ibu nah hati mahnya. Nah sebisa mungkin kita kayak dikeluarkan kita Allah dan sebagainya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad dan seterusnya. Kan itu ada lafaz Allah, zikir lah, zikir tekenging dina lisan, namun hati mah dimanapun oge wios. Dimanapun oge wios, bahkan yang menang pahala gitunya. Tapi lamun dikeluarkan mah itu memang di dalam sanadnya, dalam hadisnya memang tidak boleh. Dosa ibu itu Da teu acan terang teu sawios. Teu acan terang ya punya. Pami teu acan terang mah teu sawios. Pami teu terang masih ngalakukeun. Nah, mudah-mudahan teu nya punya rada ditahan. Dalam hati itu naon dalam hatinya punya. Kecuali pami di luar, biasanya di luar jamban mangga tiasa gitu nya punya. Jangan hari jamban mah tos di dituna harus cepat-cepat menyelesaikan hajatnya, entah itu nyuci, mandi dan lain sebagainya, cepat-cepat karena itu tempat seueur setan jadinya teh. Jadi lamun bari komo bari nyanyi gini eta teh dibaturan ku setan. Oh ya bari nyanyi eta jeung setannya. Kitu panganten ku Allahu a'lam bishawab. Mangga mau ya.
Gitu. Ibu-ibu wanita wios berkarir tuh? Enggak, sana langsung. Boleh enggak? Wios tuh. Nah, wios yang punya wios karena dalam tafsirnya dijelaskan tapi syarat dan ketentuan berlaku. Kahiji, tidak meninggalkan keluarga dalam artian suami dan anak-anak. Anu kadua, tempat kerjanya tidak berkholwat, tidak berbaur laki-laki dan perempuan. Katilu tempatna oge anu tidak mengundang maksiat dan lain sebagainya. Kemudian aya hiji deui da, pokona aya syarat hiji deui nya, maka silahkan boleh. Perempuan berekspresi dan lain sebagainya. Akhirnya karena perempuan gitu maka mobilitas pun tingginya. Mobilitas pun tinggi artinya maksudnya teh perjalanan dengan yang bukan muhrim itu menjadi lebih tinggi kesempatannya. Nah, tapi dijelaskan bahwa kalau dalam tafsirnya maksud istri harus meminta izin ketika berkeluar kepada suaminya itu kalau jarak yang sekian. Ai kawarung minta izin mah atuh Bu nya. Teu kedah sawios. Anu tebih perjalanan jauh ke tempat wisata, ke tempat ieu anu banyak ieu komo lamun haji idealnya mah sae nama sareng muhrim maksudna mah pami caroge teu aya teh sawios ari anu masih aya ikatan nasab mah ai suami muhrim teu Bu sak muhrim sanes aya ieu bahasa Arab ya. Muhrim itu kan artinya yang haram dinikahi, sedangkan suami kita itu kan dinikahi oleh kita. Suami itu maksudnya ajnabiyah, orang lain, tapi karena sudah menjadi suami istri akhirnya jadi keluarga. Nah, tapi maksud muhrimah seperti alo, lamun nikah misalnya ka alo, nikah ka adik kakak, nikah kanu kitu eta dimaksudna dengan muhrim benten nya punya. Intina langsung ke intina. Jantan intina ibarat misalnya lamun istri zaman ayeuna sareng zaman dulu suamina pupus masa idahna kumaha Bu? Masa berkabungna oge Bu, masa berkabungna. Kan kedahna mah same wae bentak ingin keluar sekian bulannya punya. Kecuali dalam keadaan mendesak. Sami Bu ayeuna ge Bu. Pami mendesak kegiatan eta mendesak lamun urang teu datang maka madaratnya lebih tinggi maka teu naon. Tapi kumaha angger aya jarak. Jadi maksudna oya teh ka mana itu jalan-jalan sareng sanes mahram atau kumaha? Contohnya jadi kan bedanya punya setiap kasus teh jadi maksudna teh kumaha gitu. Contohnya Sementara kita kan setiap kegiatan teh pasti kan sudah berpagariwata. Pas kegiatan. Iya. Jadi itu supaya kalau diridhoi gitu. Apakah ya kan tidak mungkin kalau senantiasa didampingi oleh mohon. Tah. Pami eta mah teu sawios karena dijelaskan bahwa syarat dari istri bekerja itu seperti apa, asal memang benar-benar menjaga diri. Jadi lamun pagaliwota sareng bukan muhrim ge teh karena kapaksa. Karena darurat sareng nya tetap tidak boleh bersentuhan, tidak boleh ini tetap. Tapi banyak tafsir juga Bu, panjang gitu. Ya banyak tafsir, tapi intinya kalau misalnya dalam setting pekerjaan dan masih di batas yang normal itu tidak apa. Ibu terang Sayyidah Aisyah, beliau meriwayatkan berapa hadis? 17.000 hadis. Kira-kira bertemu dengan lawan jenis gak Bu? Eta sahabat Nabi anu meriwayatkan hadis yang paling banyak Abu Hurairah. Bertemu gak antara Sayyidah Aisyah dengan Rasulullah dengan sahabat Nabi yang laki-laki? Bertemu gak? Bertemu, ngobrol gak? Karena harus misalnya ya ummahatul mukminin. Kalau contohnya ya pertanyaan, Rasulullah kalau di rumah seperti apa?
Kemudian Sayyidah Aisyah menjawab, Rasulullah kalau di rumah ya sama aja seperti suami-suami lainnya, mengerjakan pekerjaan rumah tangga, ini itu. Kan itu berarti bertemu. Ada komunikasi antara sahabat Rasulullah yang laki-laki dengan Sayyidah Aisyah. Berarti kalau dalam jangka batas yang memang normal-normal saja ya tidak mengapa. Tidak mengapa selama kita tetap tahu batasan. Tapi memang syaratnya itu harus benar-benar nutup pagaliwota, jangan benar-benar campur gitulah. Kalau istri mau bedakan Bu beda gak Bu antara berkarir dan bekerja dan mencari nafkah, beda gak Bu? Istri yang berkarir dan mencari nafkah beda gak Bu? Beda. Kalau berkarir dia niatnya untuk pengembangan diri, ameta stres di ameta stres di bumi dan tentu fokus kanu penghasilan. Lamun bekerja rata-rata itu memang mencari nafkah, menggantikan suami atau nambah-nambah ke suami. Tah direkomendasikan ku Rasulullah mah istri seyogianya itu berkarir. Bukan mencari nafkah, karena mencari nafkah di ujung lebih kayak eta mah tugas suami. Pada dasarnya tugas suami. Bahkan kayak mungkin kamu orang kali kita nyabunya, namun kado murang kali ya istri. Kade awal-awal tong janten istri anu mandiri. Kedah janten istri anu manca weh lah. Naon sababna lamun ti awal istri tos mandiri, suami teh di zona nyaman. Janten moal mikir bahasa kasarnya ibunya moal ngemut pengembangan ke depannya seperti kumaha, karena pada idealnya laki-laki itu manja sebetulnya Bu, manja dekat dengan ibunya, gilenian ke iburan ke istrinya sama. Pada dasarnya laki-laki itu malas kalau tidak ada yang memicu. Tah lamun ti awal-awal istri tong damel, insya Allah teh bakal ngerizikian, bahkan suami teh semangat. Engke we lamun ibu hoyong berkarir ke suami tos mapan justru mun suami tos mapan kan judulnya berkarir, tapi kan hidup tidak selalu seindah itu, beda-beda. Itu mah saya secara umum ya Bu ya, secara umum, secara keseluruhan hukumnya demikian. Tapi kalau aya kasus kieu itu beda lagi hukumnya. Aya di beda di lamun ternyata suami sakit bertahun-tahun dia hebat namun istri mau mencari nafkah, membantu, jadi sedekah ini hebat. Jadi kondisinya itu beda-beda, tapi secara umum pokoknya nafkah itu kewajiban suami dan direkomendasikan istri itu jangan mencari nafkah kecuali untuk berdakwah seperti Sayyidah Aisyah, seperti Ummahatul Mukminin istri Rasulullah teh sabaraha hiji Bu? Aduh, nya monogami ya Rasulullah, lamian monogami, lamian poligami. Mono teh hiji, poli teh seueur, poli teh 2 dan lebih. Monogami Rasulullah SAW lebih lama, ka Sayyidah Khadijah itu berapa tahun? 12 tahun kalau tidak salah. Setia. Bahkan ketika Sayyidah Khadijah meninggal, Rasulullah berduka. Langsung nikah. Nikah itu karena perintah Allah untuk melebarkan sayapnya dalam berdakwah. Dan nikah nanti sanes kagadis ibu. Sanes kagadis nikah oke, bahkan disebutkan bahwa fangkiu atau balaku masna wasulasa waruba eta ayat kangge anak yatim. Jadi lamun caroke karunya ningali janda seur anak yatim sok dinikahan 2, 3, 4 lamun mampu, lamun teu mampu fawahidah hiji. Langsung jadi dalil ku ibu-ibunya ka suami. Fawahidah hiji lamun mampu, lamun teu mampu tos calik sareng eta teh karanda. Bahkan Rasulullah pun semuanya karena untuk berdakwah nyabunya. Tapi yang terjadi di kita, alhamdulillah ibu mah dilindungi ku undang-undang. Suami lamun hoyong kenging surat nikah poligami, kedah aya tanda tangan istri, datang ka sidang, ka majelis hakim. Lamun istri datang nanda tangan bari wajah jamedud moal di ACC, Bu. Aslina bari cirambai datang teh, ya biting izina da kumaha deui bari dipaksa.
moal diizinan ku majelis hakim di undang-undang. Tapi ari sah mah sah. Kan rukun nikah teh nu penting aya wali, aya saksi, aya ijab, aya qabul, aya mahar. Mahar ge beda-beda, yang disebutkeun wajib, yang disebutkeun sunnah dan lain sebagainya. Sah nama sah ngan moal gaduh kartu nikah hararese nyeun kakak. Hararese nyeun ieu moal diakui ku negara gitu. Sah nama sah. Makanya seueurnya ayeuna punya mau hoyong sah kedah datang istri muda nate. Istri tua nate datangan dengan wajah yang ridho lillahi ta'ala. Nah insya Allah yang dilindungi, tapi itu kan ijtihad. Ijtihad itu ada yang namanya dari Indonesia itu kompilasi hukum Islam didamelna ku saha sanes didamel ku orang Indonesia sanes. Didamelna ku orang Indonesia tapi berdasarkan 48 kitab fikih berbagai mazhab. Janten memutuskan kudu aya izin istri teh sanes ngarang, tapi memang sesuai dengan maslahatna zaman ayeuna. Namun teu aya izin istri, wah terus aya nu opat, aya nu genep, aya nu sakieu. Ya punya. Terus aya nu ieu panginten janten untuk meminimalisir hal itu biar ibu-ibu lebih sejahtera. Sejahtera lahir dan batina, kami memang hoyong sah diakui ke negara kedah gitu. Nah, janten kadinya nya. Janten panjangkeun ieu sah nambah-nambah waktu setelah acan asar. Terus asar teh acan. Teu acan. Mangga sok Bu. Mangga, mari ngadiskusikeun naon ge mangga. Kami atau pernah ningal, kayak istri ini jebatan teh. Awas ka suami teh, tapi boga kudu disibatan. Oh, oke. Nah, ini kan kita tadi saya mengatakan bahwa imam mazhab itu banyak ya punya. Mazhab itu banyak, yang 4 itu adalah yang paling banyak pengikutnya. Tak gitu, teh dah kayaknya. Tapi karena kita Syafi'iyah dan di Syafi'iyah dijelaskan bahwa memang kita harus mendawamkan wudu, harus menjaga wudu. Tapi ketika suami istri berpegangan tangan, itu pun adalah pahala yang besar. Nah, jadi itu pun ada kebingungan, nah biasa gitu. Tapi dijelaskan bahwa intinya suami dan istri itu ajnabiyah, tadi dijelaskan Bu. Karena suami istri ajnabiyah batur, janten batal. Kan tadi sanes muhrim, Bu, abi dijelaskan muhrim itu yang memakai baju ihram, mahram itu yang haram dinikahi. Kan suami kita mah bukan muhrim kita, hati-hati salah ini. Suami kita itu bukan muhrim atau mahram, agama muhrim mahram kita bukan. Karena suami itu sepupu kan cenah naon nikah jeung kita, tapi ajnabiyah. Ajnabiyah itu orang lain, otomatis lamun anta jeung orang lain batal teu. Kitunya cek logika ge, dan kita menggunakan Syafi'inya. Aya oge mazhab sanes mana? Mazhab sanes aya nu teu batal karena nafsirkeun ayat atanapi hadisna nu batal teh lamun berhubungan suami istri. Antel mah teu sawios cenah gitu. Tapi karena kita Syafi'iyah itu ikhtiyat atau kehati-hatiannya itu lebih tinggi. Lamun barena tepan kedah disendal bisi najis, namun iya kedah kitu ikhtiyat kehati-hatiannya tinggi. Jadi suami itu batur gue. Inung bapana batur ajnabiyah sanes teu aya nasab secara hubungan darah tidak ada. Jadi oge hubungan kekeluargaan, jadi suami istri angger teu aya hubungan darah. Mahram kita mah jeung mamang kita, jeung uwa kita, jeung mertua oke disebut haram dinikahi karena setelah ada hubungan suami istri meskipun tidak ada hubungan darah. Tapi kalau suami tetap dianggap orang lain. Gitu ya. Jantan pami aya nu nikah di jeung mitoha teu kenging.
ramainya pas eta aya nu nikah jeung mitoha teh mitoha itu haram dinikahi antel oge teu batal sareng mitoha mah janten batal kene jeung suami tibatan sareng mitoha itu terus kitu nya punya tina Al-Qur'an tina hadis mangga tapi atos ngalaksanakeun salat sunah di bumi kumaha abdolna nu mana antara nabi jamaah bae sarengan salat sunah di masjid atau nabi teu sabios gitu lagi misalna ieu masalah istri ka masjid heula di awal istri itu mundina kitab fikih yang paling mudah itu afdolnya itu salatnya itu di pangkeng imah alias di kamar madorotnya lebih rendah tibatan mafsadatnya tibatan maslahatnya saya nama di bumi tapi lamun ayeuna berjamaah sareng teu aya pamageut teu sawios sekali-kali berjamaah da teu aya pamageut ieu istri unggul teu sawios berkawis misalna salat sunah heula di bumi atanapi salat sunah heula di masjid panginten aya di bumi mah pahalana teh pahala salat sunah hungkul ari di masjid mah pami memang lebih maslahat alias nantu aya pameget teu aya ieu bisa jadi lebih maslahat pahalana mungkin nambihan eta bakal aya tapak-tapak urang pahalana komo lamun salat salat naon namanya teh tahiyatul masjid heula komo pami salat eta heula pami salat sunat rawatib heula bade di bumi mangga bade di masjid mangga pami memang masalah di masjidnya tentu afdol oge di masjid mangga tapi pada dasar hukum dasarna mah di bumi istri mah gitu pada hukum dasarna di bumi karena namun di masjid itu lamun berbaur itu aurat ada kemungkinan aurat terbuka ada kemungkinan pas wudu aurat terbuka pas tepan namun tadi ayah hijab aurat terbuka gitu jadi banyak kemungkinan tapi sayana di bumi mau taraweh oge geuning kanannya namun istri wungkul sareng ketatnya mangga dari jadi imam mah tunduh cenah naon bisa jadi lebih maslahat di masjid tapi pamain di bumi oge mangga biasanya tarawih mah di masjid biasa pokoknya hanya kita yang bisa mengetahui lebih banyak maslahatnya atau mudaratnya hanya kita yang lebih mengetahui itu. Mun sakirana sok rada teu apik misalna urat kabuka kitu-kitu tos di bumi. Gitu. Tah gitu. Jadi pilih di bumi mah antos waretnya tos buka puasa wareg gitu. Maksakeunnya nyeri sampean nyeri oge maksakeun. Oh, ente sawi ya. Penting senyaman we da soalna istri mah aduh aya si bapak mah nya ngiring ya bapak ayeuna satos aya si bapak mah pan nya kakak mah kakak itu guna tapi da teu sawi ya teu sawi ya ntar upami ngaderes atau barudang we anu berjamaah pambegan we ibu naon kan genep ras beres mushola bapak mah kitu sok ngiring ari ayeuna ibu sorangan eta pambegan lagi saya senyamannya we budak teu wajib pang gitu makanya punya kedah didahulukan mana yang wajib mana yang sunnah termasuk dalam haji pun ibu yos ke umroh satu acan daftar haji yos ke ibu angkat umroh daftar haji acan yuk semangatnya ibu tuh yos Uyos mau yos kan secara afdol dahulukan yang wajib daftar heula haji bade angkat henteu nama kumaha engke Allah mah maha tahu biasa we lamun urang engke pas ieu pupus da bakal aya nu ngawakilkeun urang kali
ahli waris insyaallah. Janten wajib heula pami nu wajib tos daftar be ngumpul-ngumpul deui kake umroh. Itu afdol nama ya. Karena umroh 1000 kali pun tidak akan menggugurkan kewajiban haji. Sieuna teh urang umroh tos berkali-kali gara-gara hoyong enggal ka Mekah, ai haji acan daftar-daftar acan. Sedangkan anu wajib lamun urang mampu nyaeta haji. Sakitu pangintennya, sakitu anu kapihatur hapunten bilih aya kata atanapi perilaku anu kirang sapagodos. Hatur nuhun pisan kana perhatosanana anu leres mah tentu eta mah ti Allah Subhanahu wa taala, anu lepatna tentu ti abdi anu masih keneh belajar nya punya sakitu wae nuhun walaqalami wa mayaskurun billahi fisabilil haq wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.